nabiyya ba'd. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Anu jalan. Amma ba'd. Inna ahsanal kalamu abyadan nizam kalamullahi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sekarang Ya supaya karena di biro ada gua. pas ada itu salah namanya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Innama bu'ithu liutammima makarimal kumaha tuh nyaritana? Tabrang lah, tabrang. Kecapa lah. Boyo lah, boyo. Wa qala ulama ma min baitin aw masjidin aw mahallatin quri'a fihi maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam illa haffatil malaikatu illa dalikal li ahli dalikal bait aw dalikal masjid aw dalikal mahallah. Wa sallatil malaikatu wa ammahumullahu birrahmati waridwan. Hadirin jamaah rahimahullah. Dina kesempatan ieu orang sadaya terus didugikeun deui atanapi di paparinan Yuswa di awal eta mangrupakeun hiji sejarah pikeun kaum muslimin sadaya. Sejarah utamina gitunya, utamina kaum muslimin sadaya atau umum nama kanggo sakuliah dunia sadayana eta mangrupakeun sejarah anu panghebat-hebatna. Naon tah? Nyaeta dina sasi Rabiul Awal teh dibabarkeunana junjunan urang sadaya nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taya dibabarkeun Kangjeng Nabi teh kitu nya mangrupakeun hiji rahmat atanapi hiji kauntungan keur urang sadaya. Margi naon urang sadaya moal terang kana hukum syara anu sakumaha diperintahkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala lamun teu aya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi teh hiji jalmi anu benten sareng jalmi biasa eta. Dina perbentenanana seueur kautamian anu zahir di Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti kawit diciptakeun nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu jadi mata halang keur dijadikeun sakabeh alam sakabeh khalaik ku Gusti Allah Subhanahu wa taala dugikeun ka dibabarkeunana mangrupakeun hiji kaahengan anu perlu ku urang dikaji atanapi ditelaah kadituna ku urang didamel contoh-contoh atanapi itibar tina sagala rupi kitu nya ahwal-ahwalna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulia anu sampurna anu teu aya sidrana
Tikawit Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam didamel nurna ku Gusti Allah Subhanahu wa taala saparantos kitu Gusti Allah Subhanahu wa taala tina nurna Kangjeng Nabi kitu nya ngadamel sagala rupi anu bade dibuktikeun atanapi anu bade digelar di alam dunia engke gitu. Jadinya Gusti Allah Subhanahu wa taala saparantos beres roes kitu nya ngadamel sagala rupa takdir atanapi naon kitu nya maqadirul khalaik takdir makhluk anu bakal digelarkeun di alam dunia terus beres gitu. Tah nur Kangjeng Nabi dina kakawasan Gusti Allah Subhanahu wa taala sate acan ngadamel atanapi sate acan Gusti Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun Sayyidina Adam alaihi salam eta nurna Kangjeng Nabi teh 2000 tahun maca tasbih. Terus para malaikat sadayana ada para malaikat saat nurna Kangjeng Nabi didamel didinya sagala rupi ruh anu bakal dilahirkan di alam dunia termasuk para malaikat didamel didinya. Nah, para malaikat oke sami ngiring tasbih didinya 2000 tahun. Satajan Gusti Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun Sayyidina Adam alaihi salam. Saparantos kitu Gusti Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun Sayyidina Adam. Nyiptakeun Kangjeng Nabi Adam nyaeta tina taneuh kitu, tina taneuh. Gusti Rasul teh nurna Gusti Rasul santos Kangjeng Nabi Adam alaihi salam diciptakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala nurna Kangjeng Rasul teh ditangkodkeun atanapi dienongkeun dina naon namina teh dina tongongna Kangjeng Nabi Adam alaihi salam. Dina tongongna Kangjeng Nabi Adam alaihi salam. Tidinya teras dialihkeun deui kitu nya. Terakhir katanya Kangjeng Nabi Ibrahim di antawisna satajan Kang Nabi Ibrahim dina hiji kajadian anu terjadi ka Sayyidina Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam ta Kangjeng Nabi teh nurna Kangjeng Nabi ngiring dina parahuna Kangjeng Nabi Nuh itu ngiring dina subuh atanapi dina iga wakasana Kangjeng Nabi Nuh Kangjeng Nabi Nuh ngiring naik kana parahu dina kaayaan keur aya banjir topan teh kitu nya sakabeh dunya ditutup ku Gusti Allah Subhanahu wa taala dengekeun Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam ge dipiwarangkeun ngadamel parahu tah Kangjeng Nabi Nuh naik kana parahu teh nur Kangjeng Nabi aya di dinya di nyata dina jasadna Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam. Terus kadiana dialihkeun deui kitu nya ku Gusti Allah nurna Kangjeng Nabi teh. Tah dugikeun ka aya dina naon dina iga wakasana Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Pertarosan timbul kumaha meureunna Kangjeng Nabi Ibrahim kantos diduruk kitu nya ku Raja Namrud. Tah Kangjeng Nabi Ibrahim keur didulu ku Raja Namrud sami nurna Kangjeng Rasul oge aya dina sobi atanapi aya dina iga wakasana Kangjeng Nabi Ibrahim ngiring kadinya kana gunukan durukan eta anu dianggo ngadurukna Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Terus kitunya eta teh terus dialihkeun deui dawan Kangjeng Rasul walam yazalillah ajala wa jalla yanquluni minal aslabit thahirah ilal arhamiz zakiyatil fakhirah. Eureun Gusti Allah Subhanahu wa taala nu mulya anu agung mindahkeun kaula tina pirang-pirang iga wekasan anu sararuci kamana tah ilal arhamiz zakiyatil fakhirah kana rahim-rahim anu bersih anu araragung hatta akhrajani Allahu min baini abawayya wa ma lam yataqiya ala sifahin qad dugikeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala ngalahirkeun kaula tapi ngadohirkeun kitu nya di alam dunia nyata keluar di ibu rama kaula nyata Sayyidina Abdullah sareng Sayyidah Aminah. Tah eta teh ti kawit Kangjeng Nabi Adam dugikeun ka ibu ramana kitu nya
ti kawit Kangjeng Nabi Adam bikeun ka ibu ramana sadayana kitu nya karuhun Kangjeng Rasul karuhun anu sampurna anu mulia anu henteu pernah ngalaman nikah sipah gitu. Nikah sipah teh nyaeta pertikahan anu henteu sah anu henteu anu berjalan henteu sesuai dengan sesuai jeung syarat disebutna teh nikah sipah hafizul ilahu karomatan li Muhammadin kitu kan aya dina etana dina berjanji tadi hafizul ilahu karomatan li Muhammadin abaul amjada sauna li ismihi Gusti Allah Subhanahu wa taala ngaraksa kitu nya karena karomahana karena kamuliaan Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam ngaraksa kasaha abaul amjada sauna li ismihi ka bapak-bapakna ti kawit Sayyid Abdullah dugi ka Sayyidina Adam alaihi salam. Biasa. Ti Kangjeng Nabi Adam di kawit Sayyidina Abdullah dugi ka Kangjeng Nabi Adam alaihi salam eta diraksa ku Gusti Allah Subhanahu wa taala gitu nya tina pertikahan sipah tegesna gitu nya tina perdan karena ngaraksa kana namina kana keagunganana eta sadayana oge bapak-bapakna Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam tegas marakalun-kaluna anu maradoya sadayana kitu eta ninggalkeun kana pertikahan sipah teu pernah keuna ka aranjeuna kitu nya panyela atanapi sesuatu kitu nya terjadi anu mantak jadi citra atanapi jadi mantak aib jadi mantak celaan di kaum-kaumna gitu. Ti Kangjeng Nabi Adam bikeun ka ibu ramana teu kantos ngalaman aya pertikahan anu henteu sesuai jeung syarat tegasna kitu nya Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kitu nya dilahirkeun sakumaha kitu nya dilahirkeunana akibat atanapi tina hasil pertikahan syar'i gitu pertikahan anu sah model cara urang eta Kangjeng Rasul kitu nya ti mimiti didamelkeun nur Kangjeng Nabi dikeun ka lahirna teh kitu nya eta mangrupikeun kaahengan anu henteu pernah terjadi di jalmi anu sanes kitu. Nah, sabarang Gusti Allah Subhanahu wa taala ngairodah atanapi ngarepkeun kitu nya kana ngazahirkeun atanapi ngalahirkeun Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kitu. Didinya aras kitu nya anu aya di langit katujuh di luhureun langit katujuh di ditu aras ngageter gara-gara Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bade dialihkeun kana rahimna Sayyidah Aminah. Pas di nurna Kangjeng Rasul ngalih kana naon ngalih kana rahimna Sayyidah Aminah eta mulai didinya kitu nya mulai didinya kaahengan kalaluar diantawisna aras anu pangagung-agungna makhluk Allah Subhanahu wa taala ngageter di ditu saking naon tah eta teh wastajal arsyu tarqa wasbisaro eta teh saking kunaon saking ku bunga-bungahna eta saking ku bunga-bungahna aras ngarasakeun bunga kitu nya yen naon sayyidul alam kitu nya sayyidul alamin bakal dilahirkeun padahal mah karek ngalih tah karek ngalih nurna Kangjeng Rasul kana rahimna Sayyidah Aminah. Didinya kitu nya kajadian terus eta kajadian termasuk kursi kitu nya kursi oge sami kitu nya para malaikat wa tajatil malaikatu tamjida wastikbaro tahlila wa tamjida wastikbaro kitu nya para malaikat oge saking bunga-bungahna ngarasakeun bunga rek lahirna Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kitu nya dugikeun ka macakeun tasbih macakeun tahlil macakeun alhamdulillah kitu nya eta diantawisna bacaan-bacaan anu disebat naon kitu nya anu disebat anu sok dibaca ku urang sadaya kitu nya nu teu aneh deui subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tah eta teh bacaan eta teh dibaca ku para malaikat kitu nya dina kaayaan pas Gusti Rasul nurna Gusti Rasul dialihkeun kana rahimna Sayyidah Fatimah Sayyidah Aminah kitu. Saking hubungna saking hubungna. Tah eta Kang Sayyidah Aminah kitu nya anu
anu kauntupan atau napi anu kaancikan benerna Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam eta teh petos kitu nya ningali macam-macam keagungan sareng kautamaan Kangjeng Rasul. Dugikeun ka iraha, dugikeun ka sampurnana kehamilanana dina sasi 8 bulan. Dina sasi 8 bulan. Nah itu teh Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kitu nya ti kawit sabulan, 2 bulan, 3 bulan. Sayyidah Aminah teh ngarasakeun rupa-rupa mangihan rupa-rupa kaahengan. Dugikeun ka sasa nincakan sasi 8 bulan kitu nya. Tah Sayyidah Aminah ngarasakeun bade nyerina, ngarasakeun nyerina bade ngalahirkeun kitu nya. Tah didinya lahir we Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lahirna beda jeung bangsa urang. Da tadi na oge cek tadi cek awal kitu nya namina Kangjeng Rasul mah hiji jalmi kitu nya. Hiji jalmi tapi sane anan henteu sami sareng jalmi anu sanes kitu. Jalmi tapi henteu sami sareng jalmi anu sanes. Pas dilahirkeun Kangjeng Rasul kitu nya beda jeung bangsa urang. Ai bangsa urang kumaha? Bangsa urang mah pas lahir teh ngaguahpan oa gitu nya bari murungkut gitu terus panangan oge dikepeulkeun bangsa urang mah pas dilahirkeun teh ai Kangjeng Rasul kumaha? Kangjeng Rasul mah pas lahir teh sajidan syakiron hamidan ka annahul badru fi tamami atanapi dina berjanji mah wa baraja sallallahu alaihi wasallam naon ka itu teh wa baraja sallallahu alaihi wasallam sajidan Haya ibu. Sajidah haya. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wa bi ayyadaihi rafi'ar ra'sahu gitu nya. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wa bi ayyadaihi 'alal ardi rafi'ar ra'sahu ila sama'il aliyah dina berjanji. Dina riwayatnya sanis katanya wada'atil habibah sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamami. So riwayat-riwayat atau nabi anggitan-anggitan keterangan-keterangan di para ulama anu nyarioskeun hal ihwalna kelahiran Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Gusti Rasul mah pas guru babna turun lahir ke alam dunia teh gitu nya henteu nyepengkeun panangan ngepeukeun panangan model bangsa urang henteu oa-oaan deh gitu. Tapi kumaha tah sajidan syakiron hamidan. Anjeunna langsung gubrak kaluar tina rahim ibuna gitu nya. Kaluar tina rahim ibuna tegasna kitu lahir ke alam dunia gitu nya. Lahir ke alam dunia teh dina tingkah sujud bari ngayakeun syukuran terus muji ka Gusti Allah Subhanahu wa taala bari katinggal cahayana saumpama kitunya saumpama bulan tanggal 14 ngemprai caang gitu. Saya tak kaayaan Gusti Rasul. Tadi saur dina berjanji mah wa bi ayyadaihi nelehkeun atanapi nyempenkeun panangan dua pananganana anu mulia kitunya wa bi ayyadaihi lal ardi. Tuh berarti sakumaha posisi orang sujud. Rafi ar-ra'sahu ila sama'il aliyah. Itu bari ngangkatkeun sirahna bari ngangkatkeun sirahna ke arah-arah langit gitu ke arah-arah langit ka ditu rafi ar-rasahu ila sama'il aliyah naon eta teh mumiyam bidalikar rafi ila sudadihi wa ulah ta eta ngaisyaratkeun kana kagustiana atanapi kana kautamaanna Gusti Rasul gitu sallallahu alaihi wasallam anu ngunggulan kana sakabeh alam rafi ar-rasahu anu mumiyam bidalikar rafi ila sudadihi wa ulah tuh. Jadi ngangkat kena panangan nyimpen kena panangan karena dua kana tempat sujud terus ngangkatkeun sirah gitunya ke arah-arah langit eta teh netelakeun atanapi ngaisyaratkeun kana keagungan sareng kaluhuran Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dina riwayatna sanes mah sajidan syakiron terus Gusti Rasul sujud terus didinya gitunya anjeunna macakeun subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar gitu. Nah itu teh itu mangrupakeun keahengan anu henteu pernah terjadi di sasaha oge. Teu pernah terjadi di sasaha oge. Timbul pertanyaan kumaha cenah meureun ari Kangjeng Rasul etana lahirna kelahiran anak Kangjeng Rasul apa sami sareng bangsa urang gitu nya kaluar tina rahim terus kana tempat kaluar tina tempat anu biasa anu ilahar kelahiran jalma. Taya
di dia gitunya anu sahih riwayat anu sahih masyhur sadayana ngariwayatkeun yen Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kaluarna teh di antawis kuda gitunya atanapi dina hanapeun kuda tah eta teh dibelah gitu di dinya eta dioperasi itu mencari orang mah disesar gitunya malah mah sadaya Kangjeng Rasul hungkul sadayana para nabi sadayana para rasul teu aya anu lahir tina tempat anu biasa sami sadayana oge gitunya ditebihkeun tina kahinaan tina tempat anu kotor gitu tah Kangjeng Rasul termasuk gitunya para nabi sadaya para rasul sadayana eta lahirna henteu dina tempat anu ilahar gitu dan naon gitunya eta ngabuktikeun kana kaunggulan sareng kana kamuliaanana gitu eta gitunya diantawisna pertamana pas lahirna oge Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam tos benten tina kajadian atanapi tina kailaharan jalma lahir gitu. Terus lahirna Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam teh gitunya bari kaayaan parantos disepitan parantos disepitan eta dina hiji riwayat kalah terus disepitan ku saha ku Gusti Allah Subhanahu wa taala bari kaayaan disifat ku sifat anu disarupakeun sareng hidayah atanapi sareng pituduh nyata anu bakal nuduhkeun ka sadaya umat ka kaum-kaumna nepikeun ka hari kiamat eta gitunya dugikeun ka pas lahirna Gusti Rasul teh gitunya diantarana seueur kahengan-kahengan nya kajadian-kajadian anu aheng kajadian-kajadian anu mantak ngagetkeun salalemur gitunya salalemur harita zaman jazirah Arab utamana gitunya di jazirah Arab termasuk aya hiji raja atanapi di kerajaan pamitulapat raja anu Sarwana teh nya raja anu Sarwana eta ngagaduhan seuneu itu di orang Majusi seuneu anu teu pernah pareum salilana seuneu anu pernah pareum salilana sabab naon sabab eta seuneu teh paragi ibadah maranehanana eta henteu pernah pareum seuneu eta teh nu paragi ibadah kumanehna nu parake ibadah kumanehna teh kitu nya tapas lahirna Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam eta ngadak-ngadak pareum ngadak-ngadak pareum eta teh ngadak-ngadak pareum ngadak-ngadak pareum eta seuneu anu paragi diibadahan ku orang Majusi teh kitu nya terus kitu nya aya naon aya disebatna teh aya tempat-tempat mencara urang mah candi kitu nya candi-candi model candi Borobudur mun di urang tadina candi teh pan aya arca-arca atanapi aya patung-patung anu aralit anu jadi hiasan-hiasan gitu anu jadi hiasan-hiasan ke tempat ibadahna maranehanana kumaha kajadianana eta teh marudag kitu nya ngadak-ngadak marudag sing kelebuk kitu nya dikeun ka halalancur gitu halalancur dikeun ka parepeus kitu nya parepeus eta teh anu ngaranna hiasan-hiasan atanapi anu disebut mencara urang mah arca lah da hese nyebutna kitu nya bahasana mencara urang mah arca atanapi hiasan-hiasan anu sok disimpen ukiran-ukiran lah gitu ukiran-ukiran di urang mah gitu nya motif-motif anu araneh itu pan beda motif-motif di urang jeung motif-motif bangsa Arab bangsa India gitu nya motif-motif teh barareda utamana gitu dina kaayaan atanapi dina kondisi harita ke zaman Raja anu Sarwana teh ya zaman anu Sarwana ngagaduhan istana di sakurilingan istana teh aya seueur candi-candi anu aranaheng anu ararendah gitu tah pas lahir Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam eta ngadadak marudag gitu nya terus pararepeus gitu sabab naon eta sabab kaelehkeun ku cahayana Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam da cahayana Gusti Rasul ti nagara Mekah kitu nya meber atanapi mancar kitu nya ka ulah kaungal negara ka sakurilingan jazirah Arab gitu ka sakurilingan jazirah Arab sehingga keun dugikeun ka kerajaan anu Sarwana teh
Eta Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam teh gitu nya dikeun ka kitu kahengan gitu seuri gitu nya kahengan Gusti Rasul dikeun ka Gusti Rasul tidinya ya sunan yuswa tina yuswa sasasi 2 sasi 3 sasi terus kana sataun nincaka 2 tahun 3 tahun dikeun ka diutusna kitu nya dina usia ataupun dina yuswa 40 warsih teh seueur keanehan-keanehan anu terjadi di Gusti Rasul gitu. Keanehan-keanehan naon eta kahengan-kahengan anu khariqul adat gitu. Kami kedah dibacatrakeun ataupun disusur hiji-hiji mah gitu nya bakal lami teuing gitu. Eta diantawis riwayat gitu nya riwayat sakedik riwayat lahirna Kangjeng Rasul. Satu gitu Kangjeng Rasul teh nyata putrana Sayyid Abdullah. Nah, ari Sayyid Abdullah teh kan jadi ramana eta Sayyid Abdullah teh. Sayyid Abdullah teh nyata Sayyid Abdullah teh putrana Sayyid Abdul Muttalib anu di paparinan atanapi di Lakoban, kitu nya di Lakoban ku nami Az-Zabih Sayyid Abdullah teh. Mantap Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ngadawuhkeun ana Ibnu Dzabihaini kami atanapi kaula kitu nya putra kaula teh putra dua jalma anu disembelih gitu. 2 jalma anu dipencit. Sahanya eta 2 jalma ternyata Sayyid Abdullah sareng Sayyid Ismail alaihi salam. Nah, eta Sayyid Ismail Kangjeng Nabi Ismail pernah bade dipencit ku Kangjeng Nabi Ibrahim atuh Sayyid Abdullah oge pernah bade dipencit ku ramana nyata Sayyid Abdul Muttalib. Kunaon eta teh? Gara-gara kawitna Sayyid Abdul Muttalib neme ngagaduhan putra hiji nyaeta Sayyidina Haris kitu nya. Tah anjeunna sareng ngajak Haris ka tempat cai jam-jam anu maksad bade ngeduk sumur jam-jam. Tah pas bade ngeduk sumur jam-jam gitunya diulahkeun ku kaum Mekah harita. Ulah cenah nanaonan cenah gitu. Anjeun can boga kamoyaan teu meunang meureun aya syarat-syarat tertentu jang jalma anu ngajaga atanapi anu ngarisa kana sumur jam-jam gitu. Tah sedengkeun Sayyid Abdul Muttalib teh harita teh neme ngagaduhan Sayyid Haris Sungkul. Ngagaduhan hiji gitu putrana. Tah can aya Sayyid Abdullah dikeun ka pas dicaram ku kaum Mekah harita Sayyid Abdul Muttalib ngayakeun panadaran. Di mana-mana kaula dipaparinan putra 10 saur Sayyid Abdul Muttalib. Maka kaula bakal mencit salah sahijina nu mana wae gitu. Nah, pas teh sampurna gaduh putra 10 katanya Sayyid Abdul Muttalib teh didinya anjeunna milih hiji di antara nu 10 eta nu mana nu bade dipencit teh ada panadaran ngaran panadaran wajib dilaksanakeun gitu. Nah, kulantaran bingung diayakeun we lotre, diayakeun undian atanapi dikoclok mencara urang dawa gitu ditulis hiji-hijina ngaran-ngaranna ti Sayyid Haris dugi ka Sayyid Abdullah sadayana ditulis diasupkeun we kana gelas mencara urang mah terus dikoclok keluar pas keluar dibuka teh jenengan Abdul Muttalib jenengan Abdullah gitu. Nah, berarti anu bakal dipencit atanapi nu kedah dipencit ku Sayyid Abdul Muttalib dina maksad ngalaksanakeun panadaranana teh nyaeta berarti Sayyid Abdullah anu jadi ramana Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah, parantos kitu Sayyid Abdul Muttalib Sayyid Abdullah dicana ku ramana ka Ka'bah kadinya maksad bade dipencit. Katingali tah ku kaum Mekah, kanyahoan ku kaum Mekah. Kaum Mekah atuh ngagimung kadinya ngulahkeun ka Sayyid Abdul Muttalib. Ulah cenah teu meunang cenah. Teu meunang dipencit cenah eta budak cenah gitu. Cenah pan kaula geus nadar cenah bakal mencit cenah gitu. Tah kulantaran ngulahkeun nya haek bae cenah anjeun rek keukeuh lamun keukeuh teu rek mencit Abdullah cenah kaula cenah kitu nya sakabeh kaum Mekah di dieu cenah nyaksikeun bersumpah mencara bahasa urang teh mah kitu nya di mana-mana ngabogaan budak lalaki bakal dipencit rek nurutan. Tah berarti anjeun anu bakal jadi contoh cenah gitu. Contoh naon? Contoh kagorengan cenah gitu. Nah, teh Sayyid Abdul Muttalib didinya mikir gitu nya. Ngemot didinya berarti salah aja lamun kieu carana mah. Anu akhirna kumaha gitu nya tah aya deui wati
ngalanggar atanapi henteu nedunan atanapi henteu ngalaksanakeun kana panadaran. Sedengkeun di mana-mana jami henteu ngalaksanakeun kana panadaran berarti wajib kiparat gitu. Akhirna Sayyid Abdul Muthalib kiparat we ngayakeun onta 100 ekor. Tah anu 100 ekor eta teh dipencit we di Ka'bah di dinya anu ngajadikeun atanapi dina gaganti Kangjeng dina gaganti Sayyid Abdullah nu janten putrana. Mantap Sayyid Abdullah disebat Ad-Dabih gitu. Ad-Dabih nyata jami anu dipencit tapi henteu cios dipencit. Tergantung sareng Kangjeng Nabi Ismail. Kangjeng Nabi Ismail sami gitu nya. Kantos bade dipencit gara-gara dipiwarang ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sayyid Ibrahim gitu nya dipiwarang ku Gusti Allah, piwarang mencit putrana nyata Sayyid Ismail. Tapas ku Gusti Ibrahim bade dipencit eta Sayyid Ismail ternyata henteu dekeun terak digentos ku Gusti Allah Subhanahu wa taala mewarangan malaikat Jibril nyanak domba ti sawarga dijadi gaganti Sayyid Ismail. Jadi weh dikurbankeunna nu jadi kurbanna domba teh cios Sayyid Ismail. Tah berarti karuhun Kangjeng Rasul teh gitu nya ti kawit bapa dikeun ka Sayyidina Ismail aya 2 anu kanon anu digelaran atanapi dilakoban gitu nya ku ngaran Az-Zabih. Mantap Gusti Rasul ngadawukeun ana Ibnu Dzabihaini kaula budak ti 2 jami anu dipencit yang padahal dipencitna teh jadi gitu. Eta Sayyid Abdullah teh nyaeta putra Abdul Muthalib. Ari Abdul Muthalib teh namina Syaibah gitu. Abdul Muthalib teh namina Syaibah aslina. Naon Syaibah, kunaon disebut Syaibah katanya cek hiji riwayat mah gara-gara pas guru dag lahirna Sayyid Abdul Muthalib rambut sirahna aya wisan gitu. Jadi aya wisan. Tak lantaran aya wisan disebutnya dinamian we Syaibah. Aslina Abdul Muthalib teh Syaibah. Aslina Abdul Muthalib teh Syaibah. Terus kunaon disebutkan Syaibatul Hamdi katanya di dia kan aya ye wasmuhu Syaibatul Hamdi humidat qisoluhu saniyah. Kunaon disebut adi naon disaranekeun atanapi dilarapkeun kana alhamdi kana ngaran pujian Syaibatul Hamdi. Maksudna eta teh rojaan katanya karena ngarep-ngarep supaya Sayyid Abdul Muthalib teh jadi jami terpuji. Jadi jami terpuji tina sagala rupa akhlak-akhlakna. Eta teh ditahakuk atanapi dinyatakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala kitu nya Sayyid Abdul Muthalib di kaumna kitu nya di antara kaumna jadi jami anu pangmulyana boh dina hartana boh dina padamelanana termasuk akhlak-akhlakna gitu. Tamantak disebutnya Syaibatul Hamdi asal nama namanya Syaibah gitu nya ngan kulantaran sugan we gitu nya sawar bapana sawar ramaana Sayyid Abdul Muthalib nyata Sayyid Hashim gitu nya sugan jeung sugan gitu tapaulan urang ngaranan Syaibatul Hamdi sugan jadi jama anu terpuji gitu. Alhamdulillah gitu nya ku Gusti Allah Subhanahu wa taala direalisasi atanapi ditahakkuk dinyatakeun gitu nya yen Sayyid Abdul Muthalib teh jadi jami anu terpuji. Terus kunaon atuh diaranan Abdul Muthalib? Pertanyaan anak berenang gitu nya. Di ngaranan Abdul Muthalib tah diaranan Abdul Muthalib teh eta gara-gara gitu nya baheulana pas murang kalihna keneh Sayyid Abdul Muthalib Sayyid Syaibah teh gitu nya. Tara makna Sayyid Hashim ngagaduhan wargi anu nabi namina teh Muthalib. Itu Hashim ngagaduhan wargi, ngagaduhan dulur dukaraka dukarayi gitu nya namina Muthalib. Nah pas bade wafat bade pupus Sayyid Hashim nyarios ka wargina nyata ka Muthalib teh di mana-mana anjeun mangkat ka Mekah ieu bawa budak kaula cenah kitu. Bawa abdi anjeun, bawa hamba anjeun nyebutna kitu. Sawar Sayyid Hashim teh. Bawa hamba anjeun cenah kitu. Bawa hamba anjeun ka Mekah cenah kitu. Tah eta teh berarti itu jadi hambana Muthalib mantap disebut Abdul Muthalib. Hiji riwayat nyebatkeun kitu gitu. Aya di riwayat nu sanes nyebatkeun gara-gara Sayyid Muthalib teh jadi wargina Sayyid Hashim nuju di Mekah teh gitu nya ditararos ku orang Mekah. Eta saha cenah ieu cenah kitu pas dugi ka Mekah teh. Pan kawitna gitu nya kawitna di Mekah gitu nya terus ngalih ka Yasrib ke Madinah, di Madinah canak deui ka Mekah gitu.
tapas dugi ka Mekah ditararos ku eta ku kaum Mekah di dinya saha cenah ieu teh hamba kaula cenah kitu disumputkeun maksudna mah kitu ngan pas dinya kanyahoan ku kaum Mekah yen Said Abdul Said Saibah teh ngagaduhan akhlak anu mulia kalakuan-kalakuan rengkok parepalah sapopoena teh kitu nya pujian hungkul pikaresekeun batur sehingga kan di dinya mah Said Abdul Said Muttalib teh tiasa nyumputkeun deui nya didahirkeun weh ieu teh sabenerna mah cenah putra dulur kaula nyaeta Said Hasim gitu ngaranna Saibah tah mantakan sohor we ngaranna teh Abdul Muttalib gitu nah eta Said Muttalib Ibnu Hasim putra Said Hasim Said Abdul Muttalib putrana Said Hasim. Said Hasim teh nyata Said Hasim teh nami asli nama Amr bin Abdi Manafin. Itu Amar bin Abdi Manaf. Amar bin Abdi Manaf asal nama Amar gitu nya. Kunaon mangke dingaranan Hasim sabab Sayyidina Hasim eta pangheula-heulana jalma gitu nya anu ngadamel bubur. Mun cara di urang mah gitu nya bubur naon yang ngaranna teh gepuk atawa napi abon lah gitu. Disebut teh bubur daging cincang gitu. Daging gitunya dibubur di orang pan dibubur teh ieu nya kornet lah kornet bareng gitu nya bahasa Batur di urang mah teh aya di urang mah aya ge buburna bubur kacang kan gitu nya teh aya bubur nu kitu dibuat teh mah bubur teh daging eta tah pangheula-heulana jalma anu ngadamel bubur daging nya Sayyid Hasyim teh Hasyim teh Hasimun jalma anu mencincang daging gitu Hasim teh jalma anu ngabubur gitu dibubukeun ku cara dibubur gitu tah eta mantak dinamian we Hasim jang naon eta teh ngadamel bubur teh nyata dina kaayaan kaum Mekah di negara Mekah harita keur meujeuhna paila meujeuhna hararese kadaharan gitu ya paila teh mencegah orang paceklik gitu tah Sayyid Hasim ngabubur terus buburna dibagikeun ka kaumna gitu di dinya matakan disebut we Sayyid Hasyim asal nama asli namina nyata Amar bin Abdi Manaf tah eta Sayyid Hasyim putrana Abdi Manaf wasmuhul Mugiroh namina Abdi Manaf teh kitu nya Sayyid Mugiroh alladzi yuntamal irtiqau li ulyah sabab ngajadikeun kitu nya disubangsakeunna kitunya jalma anu munggah kana kamulyaan atanapi kana keagungan. Naon disebut Abdi Manaf atuh pan ngaranna Mugiroh gitu. Pertanyaan deui itu nya. Kunaon eta teh sabab cek di riwayat mah kitu nya Said Mugiroh teh mantak di lakoban ngaran Abdi Manaf teh kitu nya sami sareng rupina atanapi jasad naon kitu nya rupi sareng dedeganana nyeples sareng Abdi Manaf. Gitu Abdi Manaf mana? Abdi Manaf putra Kinanah. Gitu. Putra Kinanah saha masih karuhuna keneh kalau karuhuna anu pangluhurna di luhur gitu nya. Said Kinanah teh nyata Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah teh. Tah, Said Kinanah teh ngagaduhan Said Mudor. Said Mudor pang cikalna anu jadi kabilah Mudor kadieuna ngalahirkeun Kangjeng Rasul ngalahirkeun Said Mugiroh teh. Tah, Said Mugiroh teh terlahir siga Abdi Manaf. Saha Abdi Manaf teh nyata rayeuna Said Mudor anu pangbungsuna gitu. Said Mudor teh pangbungsuna ti putra-putra Said Kinanah. Tah, Said Mugiroh teh ples kitu nya persis siga Abdi Manaf pantak dingaranan we Abdi Manaf gitu. Tah eta kitu nya diantawis eta seks riwayat anu sapelih riwayat anu nyebatkeun sanes kitu gitu nya. Said Mugiroh katanya Ibni Qusay wasmuhu Mujammi sumya bi Qusay litaqasi fi biladi Qudaa atal Qasiyah. Said Mudar teh Said Mugiroh teh atanapi Ibni Said Hasim teh katanya putrana Qusay. Putrana Said Qusay. Ari Said Qusay nami aslina Mujammi. Gitu. Saya nami aslina Mujammi. Kunaon make dingaranan Said Qusay, kunaon make dingaranan Qusay sabab litaqosihi fi biladi Qudaa atal Qasiyah kitu nya. Dingaranan Qusay teh sabab anjeunna dicana ku ibuna kitu nya angkat-angkatan tebih wae gitu. Sering diajak plesir, sering diajak kitu nya, sering diajak ngalalana mencoba bahasa urang
sering diajak ngalalana di negara Mekah teh aprak-aprakan ka mana gitu nya. Tah eta Said Kusoi teh mantakan kulantaran tebih-tebihna gitu nya litakosihi gitu. Karena tebih wae mantak dingaranan we Kusoi gitu. Asli nama eta teh itu asli nama Mujame gitu. Mujame. Dingaranan Mujame deui karena jami anu pangheula-heulana ngumpulkeun umat, ngumpulkeun jami negara Mekah itu dikumpulkeun gitu nya. Ngayakeun pengumuman yen di keturunan anak engke bakal dilahirkeun hiji nabi gitu. Mantak pangheulana anu ngadamel nami poe Jumat gitu. Nami poe Jumat teh didamel ku Said Kusoi gitu. Mantak disebut Mujame tah eta di antawisna. Terus kadituna logikeun ka kitu nya Said Kusoi kitu nya Said Kusoi putra Kilab Ari Kilab kunaon disebut Kilab wasmu Hakim bin Murrah nganami nama Hakim bin Murrah kunaon dingaranan Kilab sabab Said Kilab teh ngagaduhan naon gitu ngagaduhan karesep naon moro gitu kaleuweung ari moro biasana ngaran moro mah sok jeung anjing gitu. Moro mah sok jeung anjing mentak resepna teh kan anjing gitu. Ngaran naon miara anjing maksud yang moro gitu mantak disebat we Kilab gitu. Eta nami asli nama Hakim bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihir. Tah ieu Fihir gitu nya. Fihir anu ngajadikeun nu ngajadikeun cikal bakal kaum Quraisy sabab asli namina Said Fihir teh nyata Said Quraisy gitu. Said Quraisy dinamian asli nama gitu nya eta teh Said Quraisy dinamian we Fihir gitu. Aya sadayana kaum Quraisy Mekah sadayana ge tepikeun ka naon nasabna dugi ka Said Fihir. Mantakan disebut we kaum Quraisy gitu nya timiti Bani Kinanah ti Bani Kinanah gitu nya nyebar deui aya we Bani Mudor disebut kabilah Mudor ti kabilah Mudor gitu nya nyebar deui gitu nya dikeun ka aya salah sawiosna keturunan Mudor teh aya nyaeta aya Said Fihir anu jadi cikal bakalna kaum Quraisy ti kaum Quraisy gitu nya kaum Quraisy terus gitu nya seueur deui kaum Quraisy ge aya nu pangunggulna nyaeta Bani Hasyim ti Bani Hasyim nyebar deui aya nu pangunggulna nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matakan saur Gusti Rasul Gusti Allah Subhanahu wa taala ngadamel berlapis-lapis bumi terus Gusti Allah Subhanahu wa taala milih hiji bumi nyaeta nu pangluhurna. Tah milih nu pangluhurna jang naon jang dicicingan ku jalma. Ti sekian banyak jalma gitu nya ti mimitina Kangjeng Nabi Adam milih Kangjeng Nabi Ibrahim. Ti Kangjeng Nabi Ibrahim milih Sayyidina Adnan. Ti Sayyidina Adnan terus milih Bani Mudor, Said Mudor teh ya. Di Said Mudor Gusti Allah Subhanahu wa taala milih Said Fihir. Ti Said Fihir Gusti Allah Subhanahu wa taala milih deui Said Hasyim. Ti Said Hasyim milih we Kangjeng Rasul. Mantakan Gusti Rasul saur anjeunna kitu nya kami teh pilihan ti tiap-tiap pilihan Gusti Allah ti kawit duikeun ka naon tepikeun ka karuhunna nyaeta Said Hasyim dipilih Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kitu nya sanes resep kitu nya naon kitu mukakeun ataupun pimacakeun perihal eta anu berkaitan sareng Kangjeng Rasul boh perihal kelahiranana boh perihal keturunanana gitu nya sadaya ge seueur kaahengan gitu. Atuh ayeuna terkait kana wafatna pupusna sami gitu nya Gusti Rasul mah pas wafatna oge pika ahengan pika resepeun umatna gitu. Mantakan hate mah gitu nya hate mah ngan mamahi waktuna gitu. Mamahi waktuna jam 12 meureun beri beuteung manten gitu. Haseum manten kayak eta lalab gitu.
nya ieu mah sakelumit kitu nya tamah henteu teuing kitu nya dawuhan hiji keterangan nyebatkeun mamin baitin aw mahallatin mamin baitin aw masjidin aw mahallatin teu aya sahiji bumi atanapi masjid atanapi tempat naon wae di mana-mana dibacakeun di eta tempat maulidun nabi sallallahu alaihi wasallam manakibna Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam angin pasti malaikat turun ka eta tempat. Tah mudah-mudahan ku ayana urang ngagelar atanapi macakeun kitu nya kawit berjanji tadi terus kitu nya ku urang dilarat atanapi ditelaah kaayaan eusina sanaos ti bangsa alit gitu. Mudah-mudahan urang kaasup jami anu dipuragan atanapi dihujanan rahmat ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ieu khususna atau umum nama duikeun ka hari kiamat gitu. Sareng mudah-mudahan urang sadayana dipaparinan hidayah, taufik sareng pitulung utami nama ngadanan tiasa mendapatkeun atanapi tiasa meunangkeun syafaatul uzma na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke yaumil kiamah. Syafaat Rasulullah teh aya 5 kitu nya anu utamana nyaeta syafaatul uzma kitu nya. Mudah-mudahan urang sadayana kaasup umat Kangjeng Rasul anu disalametkeun ku Gusti Rasul. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Isma doa. Doa. Sallallahu ala Muhammad sallallahu